Andi Alajar siswa di Kota Cimahi kalawan sistem tatap muka nalika sasalat COVID-19 anu rarancangna bakal dipaju minggu ieu dicindekeun bolai dipaju. Panakitu lian ti aya guru atawa tenaga pengajar anu katepaan COVID-19 tina jumlah 700-an sakola, meh 660 sakola atawa 84% leuwih milih nuluykeun di Alajar make sistem online. Kayaan sejumlah sekolahan di Kota Cimahi tembong tiseun taya kagiatan di Alajar lantaran masih dina kayaan sasalad COVID-19. Rarancangna jadwal minggu kiwari sekolah di Kota Cimahi bakal ngalakonan uji coba di Alajar secara tetap muka secara hahambalan. Tapi etara rancang teh dibolehkeun ku pemerintah Kota Cimahi. Lianti balik. Alasan sejenak nyata lantaran tina total 700 sekolahan boh SD, SMP, boh SMA tur satata anu aya di Kota Cimahi 660 sekolahan atawa meh 84% milih nuluykeun di Alajar secara daring. Pangna di Alajar secara daring dituluykeun lantaran sumebarna COVID-19 di Kota Cimahi kawilang mahabu tepi ka 2000 kasus positif kalawan jumlah nu tilar dunya 57 urang. Kata kambolaikeun di Alajar tatap muka teh mangrupa tareka tina nyinglar sumebarna COVID-19. Ada guru ataupun tenaga pendidik yang kena COVID tetapi semuanya sudah isolasi. Nah, inilah yang perlu dipertimbangkan sebelum meluas, makanya tenaga pendidik juga kita selalu sterilkan. Berapa orang, Pak? Tinggal dari sekian banyak di Kota Cimahi hanya ada 5 orang tenaga guru yang masih diisolasi. Pemkot Mareup Italengkate tinggulangan semangat siswa pikeunuluykeun di Alajar di semester genap secara daring di imahna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.